Jang, bade ka mana? Bade ka pasar, Bu. Bade naon ka pasar, Jang? Bade ka pasar we, Bu. Nya ka pasar teh rek naon? Nya rek naon we atuh, Bu, ka pasar? Pan ka pasar teh aya tujuanana meureun. Bade ka pasar, Bu, ek meuli barang. Barang naon? Barang teh pan loba di pasar. Bade meser, Meser naon? Bade meser HP anyar. Meuli HP anyar, meni diumum-umumkeun meni sombong. Pan Ibu tadi nanya, arek meser naon ka pasar? Atulah disebutkeun arek meuli HP anyar mah sombong. Memang boga duit barahasih. Aing mah lieur, ongkoh hayang nyaho, tapi dibere nyaho malah nasbing. Atulah disebutkeun arek meuli HP anyar mah sombong. Aing lieur aing deh, si buta lieur aing.